Assalamualaikum, katur kapamiasa sadaya, nunjung manco, abandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya, ayah dina kesehatan, sarang panang tayungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Serta acan lajeng abandungan dongeng na, tim kuling selaku admin ia channel, badai merdih kapamiasa sadaya, kanggo ngarojong karena ia channel, ku perantara noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempolan oge komen oge mangga itu pamer di sim kuring mugia kasayan palawagi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa ta'ala amin ya robbal alamin mangga dajeng bandungan dongeng na sok ah deh. Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna, 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Jurema cilung Mbah Garunggang miheulaan di majuna rajang. Sirawi ngarobah cara tarungna harita ngapendung panarajang anu jadi lawan. Sapasang leungeun anu pada dieusi ku kakuatan tanaga lapisan harita bantrok. Sabuk hiu geduk des, geduk des. Dalik deg. Mbah Garunggang jeung Sirawing pada ting dalik deg malunur ka tukang balukar bantrokna kakuatan. Mbah Garunggang gancang mancuh ke ditangtunganana bari kerung merhatikeun ka Sirawing. Harita Mbah Garunggang ngaranjuk kaget sabab balukar tina bantrokan teh manehna kadorong bunur aya kana dua lengkahna. Sedengkeun Sirawingan saukur munur salengkah kakuatan jeung atawa kuntara jeung mantini anu merhatikeun kana mangsuna eta kajadian pada karageteun sabab tanaga lapisan Sirawing tetela leuwih punjul tibatan tanaga lapisan Mbah Garunggang anu jadi guruna. Mantini ngomong lalaunan, terus terang ke abdi mah rada-rada salempang ite Kang Tara sabab teteh lah tanaga lapisan Sirawing lebih kuat tibatan tanaga lapisan Mbah Guru geningan Kang. Tenang Tini, ulah sauku ningalikan eta kayaan mungkul cek akang gesana jan sakumahe bata ilmu silat Sirawing. Tapi mun engke Mbah Guru geus kagunakeun ilmu pamungkasna anu disebut aji lebur saketi teh ya, ancur tabaran Sirawing teh. Ingalikeun we. Jadi henteu kudu make salempang sagar rupa. Akang boga keyakinan Mbah Guru anu bakal unggul matini. Ya, mudah-mudahan we. Bener bisa jadi kenyataan eta caritaan teh Kang Tara. Jadi kenyataan Mbah Guru mampu ngukulan ajeng pangerti ilmu silat Sirawing. Tuh Mbah Guru geus saega di diri Kang Tara. Kuntara jeung mantini musirkeun di perhatianana kalabah Mbah Garunggang anu jadi guruna. Anu harita geus saega di diri ngabangun pasangan. Netep seukeut ka Sirawing harita Mbah Garunggang terus carita. Ohoy. Rawing. Kemampuan Andika memang teu bisa dianggap enteng Rawing. Tapi ieu ijen cajaten masih kada jauh ti lekasan. Ulah masih kada tacan ngagunakeun ilmu silat anu sapinuhna Rawing. Kasup jurus-jurus ampuh anu geus silat anu digunakeun ku diri kula. Ohoy. Jadi ulah boga anggapan geus ngarasa munang angin Andika Rawing. Heleh, kuring mah henteu sina ngarasa munang angin Mbah Garunggang. Mun asup angin mah nya sabab ti isuk-isuk memang acan daang eta mah lah. Lantaran kuring asup angin apanan ulah kaget engke mun kaambeu aya nu meledek.
Sama bisa jadi kuring ijen jajatin bari hitut. Wah, kurang ajar. Lain waktu nak heuleuy sarawing. Tadas yang kurang ajar. Hea! Hea! Jolela cidung. Mbah Garunggang harita miheulaan di majuna rajang. Ngagunakeun jurusna anu leuwih ampuh. Sauk hiuk angin semeran panarjang Mbah Garunggang karasa ku sirawing nebak kana badana. Rika sirawing harita ngakiwar ka gigir nyingkahan panarjang anu jadi lawan. Sauk hiuk kiwar plos. Giliran sirawing anu maras narajang. Panarajang leungeun katuh sirawing rek ngarah kana dada lawan. Mbah Garunggang rengkat ngabendung ku leungeun kencana. Hiuk jekes. Suku katu Mbah Garunggang najong kana iga burung sirawing. Cedakas. Jadi jeug. Sirawing ngacarik jeung ka tukang. Mbah Garunggang ngagentak luncat nyusul tepus ku panarajang susulan. Orokaya sirawing ge rikat harita ngabendung panarajang leungeun katuh lawan ku leungeun kencana. Sauk hiuk jekes. Dada Mbah Garunggang muka teu kajaga. Sirawing langsung ngasupkeun panarajang leungeun katuhuna ngakempur dada lawan. Hiuk cebrut. Mbah Garunggang ngagerok kaget bari ngadalik deuk mundur ka tukang. Gancang mancukeun di kuda-kudana bari ngahegak katur napasna. Mbah Garunggang merhatikeun kana jadi lawan bari ngupatina jero hatena. Kemampuan ilmu silat sirawing memang hebat kurang ajar teh. Sika namun saukurna nalkan jurus cing kakuatan tanaga lapisan mukul mah pamuhal bakal bisa ngerubuhkan sirawing. Kaya di pilihan sejen sika nama pikin gancang bisa ngerubuhkan sirawing kajabati kudung aku nakin kakuatan pamukas aing. Nyata aing kudung aku nakin acil bursa ketimun kaya kia maya menentang ngunakin eta ilmu pamukas bisa dipastikan pamuhalan bisa mampu hungkulan sirawing. Mbah Garunggang hari tadi terus nangtukeun sikapna. Pikeun ngarubuhkeun anu jadi lawan taya dicara kajaba ti kudu ngagunakeun kakuatan pamungkasna. Nyata ngagunakeun ilmu andalanana nu disebut aci lebur saketi. Ningali Mbah Garunggang anu jadi guruna masih tacan ngawangun di pasangan, mantini jadi penasaran terus nyarita ka Kuntara anu jadi lanceukna. Kunaon Mbah Guru bet kalah kasih ga anu ngahulang kitu geningan Kang Tara? Kagetin kitu sapeda kabeunangan ku panarajang lawan atau kumaha? Kajadian benar-benar bakal kajadian ieu mah ini. Kajadian kumaha Kang Tara? Ningali kana sikap Mbah Guru anu seperti kitu, Akang bisa nebak tini. Karep Mbah Guru anu hayang gancang bisa ngerubuhkeun nyaita ngadalikeun Mbah Guru. Ngajadikeun Mbah Guru bakal ngagunakeun kakuatan pamungkasna cenah. Kitu ceuk Akang mah. Maksud Kang Tara teh Mbah Guru bakal ngagunakeun kakuatan ilmu pamungkasna, ilmu andalanana anu disebut aji lebur sakitu teh ya, Kang? Kitu maksud Kang Tara teh? Nya bener kitu cini. Sabab keur Mbah Guru memang geus eueuh dicara anu sejen. Nyatana pikeun gancang bisa ngarubuhkeun anu jadi lawan tini. Iwal ti kudu ngagunakeun kakuatan pamungkasna. Tuh. Perhatikeun ku tini. Ngawangun pasangan oge. Beda tuh. Tuh, tialkeun tuh. Bener teh. Kuntara jeung mantini musurkeun di perhatianana ka tempat tumangsungna ijin jajaten. Hari tambah Garunggang ngawangun di pasangan. Ningali anu jadi lawan ngawangun pasanganana anu beda jeung jurus anu tadi digunakeunana. Harita sirawing jadi ngarti Mbah Garunggang bakal ngagunakeun kakuatan ilmu pamungkasna. Apanya diperhatikeun ku kuring Mbah Garunggang? Siga nu hayang geura gancang ngagunakeun anu teh nganggeuskeun ieu ijin jajatan nya. Ampun, apanan mun henteu salah Mbah teh hayang buru-buru bisa ngarubuhkeun lawannya. Anu mah teu kaina rek kagunakeun kakuatan ilmu pamungkasna nya. Mbah Garunggang unggeuk bari ngajawab. Memang benar awing.
pikeun mungkas sumakuna ieu ijin cajaten, pikeun ngarupuhkeun ka adika, pikeun ngabuktikeun ilmu kaula memang mampu yen diri kula mipanda ilmu silat anu weh punyul. Mangka ayeuna kula bakal ngagunakeun ilmu pamungkas anu disebut acil bursa ketika rawing. Atuh eta mah bisa ngabahayakeun, ngabahayakeun kasalametan jiwa kuring mah. Apa nian mun kitu mah sarwa jeung hayang binasa ka kuring ari mah. Aduh, untuk kang yang kitu bah, geus sae ceceh. Putasa kaleuwihan apa dan apa. Saukur urusan anu teu paruguh kudu pikeun ka aya nu jadi korban mah bah. Ohoy. Nyawayahna we, rawing wayahna. Sabab kangaranan diri kula ngagunakeun kakuatan ilmu pamungkas, mangka akibatna memang bakal parna pikeun anu jadi lawan. Hai. Tapi eta urusan kula eta mah. Urusan Andika. Kumaha carana pikeun ngabela diri ngimbangan kakuatan ilmu pamungkas anu digunakeun ku diri kula, rawing? Hai. Mun memang mung ajal binasa, geura gunakeun sakabeh kamampuan diri Andika, rawing? Hai. Katingali sapasang leungeun Mbah Garunggang ngagreter. Tina sapasang leungeuna anu ngagreter jadi ngaluarkeun hasep ipis, nandakeun kakuatan acil bursakati geus museur kana sapasang leungeuna Mbah Garunggang. Sirawing bisa ngarti kana kahayaan anu jadi lawan anu matak harita sayaga diri ngagunakeun ilmu pancaring bumi. Sapasang sukuna lir upama anu masuk pageuh kana lemah. Sedengkeun leungeun kenca saya diri ngagunakeun ilmu pancaring banyu anu ngandung kakuatan tiis. Sedengkeun leungeun katuhu saya diri ngagunakeun ilmu pancaring geni nu ngandung kakuatan hawa panas. Ningali Mbah Garunggang anu jadi guruna bakal ngagunakeun kakuatan pamungkasna nyaeta acil bursaketi. Harita kuntara ngareret kamantini bari tos carita. Perhatikeun tini. Ya, ya, cik Akang oge. Ahirna mah bakal kieu. Ahirna bakal kieu kumaha maksud Kang Tara teh, Kang? Ah, Kang geus apal tini. Pasangan Mbah Guru dina jurus anu saperti kitu eta ngandung harti Mbah Guru teh bakal ngagunakeun kakuatan pamungkasna tini. Anjeul bursaketi. Bakal digunakeun pikeun nganggeuskeun lumakuna tarung tini. Jadi Mbah Guru teh bakal ngagunakeun aji lemu saketi, Kang? Eta mah sorajeung rek binasa kana jadi lawan atuh, Kang. Sirawing geus moal bisa nyelametkeun diri. Sirawing memang kudu ajal binasa tini. Sabab mun henteu nepi ka ajal binasa, nganu harti Akang geus gagal mangmaleskeun ka nyahatina Untari. Urang Bandungan tini. Sirawing dengar cana sia mah modar Sirawing. Kuntara geus kungsi dibere nyaho ku Mbah Garunggang anu jadi guruna. Kumaha kahebatan ajal bursakerti. Entong boroning badan jalma anu ngan saukur tina kulit jeung daging sarta tulang. Dalah gunung batu paribasana mangsa digempur ku kakuatan leungeun Mbah Garunggang bakal ancur. Bubuk paburisat. Kuntara memang kenyahungeun mun Sirawing nyangking ilmu pancatunggal mangrupa lima kakuatan anu sumberna tina kakuatan alam. Mbah Garunggang sailama kalangan memang arang langkah ngagunakeun kakuatan ilmu andalanana. Mun teu kapaksa-paksa teuing mah atawa nying hareupan lawan anu punjul ilmu silatna. Satiap lawan anu katibanan ku kakuatan ilmu aji lebur saketi bisa dipastikeun bakal papurisak badana mangsa katibanan ku panarajangna Mbah Garunggang. Neuteup seukeut ka Sirawing harita Mbah Garunggang dibarengan ku rasa percaya diri tos carita. Ohai, rawing. Andika ulah katuhu mun dina poe ieu mangrupa poe anu panuntungan pikeun Andika. Kula lain rek nyomongkeun diri rawing. Tapi di mana kula geus kagunakeun kakuatan pamungkas acil bursaketi.
maka setiap lawan anu katibanan kekuatan para lajang bakal acal binasa papurisak badan lawing. Ohoy, eta kayaan ku ditarimakeun ku adi kana wing. Bungal geus kumawali nangtang ijin jajatan ka kaula. Apanen ari memang geus tadikna kuring kudu ajama entong boroning katibanan ku para lajang ilmu garunggang atuh. Apanen ku ngan saukur cita jong oge ari geus. Ditakdirkeun kudu maeot mah. Nya maeot we atuh garunggang mah. Mah garunggang. Alah, sagala urang teh ingetin teh ah. Apanen ngeunaan eta mah. Anu ngatuna mah. Teu budang dipikahayang. Teu budang dipikamung deui. Alah, nah ari mah garunggang. Ohoy. Oh, prawing. Tukul lebat carita tanah ye labu sakati Mbah Garunggang miheulaan maju narajang ngagunakeun aci lebu sakati mangrupa kakuatan pamungkasna sedengkeun sirawing mancu dina tangtunganna ngagunakeun ilmu pancering bumi saya ga diripikeun ngapandung datangna panarajang anu jadi lawan. Panarajang dengan katu Mbah Garunggang anu reka gempur dada lawan hari tadi pendung ku dengan kencana sirawing. Tapi panarajang dengan kencana Mbah Garunggang hari tangan hantem kana dada sirawing. Sawuk hiuk dekas, hiuk jebrodas. Sirawing sirahna semu anu ngadang ngakatukang waktu dadana benang ku panarajang lawan. Tapi sapasang suku mah masih keneh pageh tegeser seletik-letik acan. Ukur geses sababa detik sapasang leungeun sirawing anu kagiliran ngasupkeun panarajang balesanana. Leungeun kenca anu ngagunakeun ilmu pancaring bayu tur ngandung kakuatan tiis jeung leungeun katu anu ngagunakeun ilmu pancaring geni tur ngandung kakuatan panas haita pilihkeun tiga kempur kana dadana Mbah Garunggang. Heuk jebrodas, heuk jebleng. Ohoy, Mbah Garunggang ngagarut tarik nahan ka nyeri. Badan nangga jengkang oleh abka tukang lir upama lang layangan anu pagatarina. Mbah Garunggang geus teu bisa ngajaga kaseimbangan badanna harita rubuh ngabebengkang maring lemah. Jengkang koyang kedebut. Mbah Garunggang waktu rubuh ngabebengkang tina bibirna muncrat ngaluarkeun getih anu haleut keneh. Kuntara jeung Mantini pada molohok bengong mata simeuteun. Pukuh kaget anu lain dikieuna ningali kaya anu jadi guruna rubuh ngabebengkang maring lemah. Sideungkeun sirawing masih keneh mancu dina tangtunganna bari nyusut getih anu kaluar tina sela juru bibir kencana. Kanyataan anu langsung bener-bener di luar dugaan Mbah Garunggang jeung Kuntara Katut Mantini. Anu satadina dibayangkeun sirawing bakal papurisat mangsa katibanan ku panarajang anu ngandung kakuatan acil bursagati tetelah henteu jadi kanyataan kalah ka Mbah Garunggang anu lubuh ngabebengkang. Para nonoman murida sirawing anu ngabandungan ka lumangsung eta kajadian padha ngarasa suka hatena sarta beki tambah percaya kana kapunculan ilmu silat anu jadi guruna. Kuntara meh barang harita jeung Mantini ting karajeng laluncatan muru ka tempat guruna anu rubuh maring lemah sarta can bisa ngoneal hudang. Kuntara jeung Mantini dareku digigit Mbah Garunggang anu jadi guruna. Mantini nyepengan dadana Mbah Garunggang bari nyarita. Mbah guru abdi ka dikasima bentuk ngabantu ka Mbah Guru. Ari sugan teh moal ki kajadian anak Mbah. Kumaha tuh Mbah Guru? Kun kanage sarua nu tadina boga kayakinan guruna bakal unggul teh jadi terus leuleus ngulapes hatena. Sabab dina pungkasan ijen jajaten tetela kalakah Mbah Garunggang anu rubuh kasoran ilah jajaten ku anu jadi lawan. Kumaha Mbah Guru? Tenanaon tara tenyangka Mbah Guru bakal bisa rubuh bebengkang saperti kieu Mbah. Ari sugan teh sirawing anu bakal kasoran ieu jajaten teh Mbah Guru. Kuntara henteu sempat maju ngabantu da ku ijiran mah Mbah Guru anu bakal unggul Mbah Guru.
Mbah Garunggang bari sumengir nahan kanyeri harita ngoleal hudang lalaunan. Terus diuka jemprak bari gigideg micin kalieur. Ningali kalabah si Rawing anu masih keneh mancuh dina tangtunganana, Mbah Garunggang nyarita bari jeung nahan kanyeri. Dadana sakapeung ngarasa panas, sakapeung deui tiis. Pangaruh panarajang si Rawing anu ngahantem kana dadana. Si Rawing nyata memang hebat. Ini ohoy. Sabios atuh, Mah Guru tongange ohoy anjur. Lucu karaos mah. Begitu ini. Ohoy. Kulah tuh nyangka. Bakal ngaranapan kieu tetela si Rawing bisa ngungkulan kekuatan ajal busa keti. Ohoy. Aduh, kenyataan ohoy ya mah ya. Kenyataan di luar dugaan dini tara kula rubuhku si Rawing. Sok bantuan kula langtung. Ohoy. Aduh. Alah. Tidak naon kula make ohoy. Nya pamitia sama antong panuju ngaruskan kanyeri atuh Mbah. Dibantuan Kukuntara jeung Mantini harita Mbah Garunggang terus nangtung. Mantini harita nyarita di lalaunan kanu jadi guruna. Canten ayeuna bade kumaha atuh ieu teh Mbah Guru? Rekumaha deui atuh tini. Geus jadi kenyataan diri kula anu kasoran eleh jajaten ku si Rawing tara tini. Ieu kayaan memang kulit ahimakeun ku diri kula. Sok ingat ka murid kula anu geus heubeul teu papangeh nya teh si Tatang Tamrin. Allah, si Tatang Lamrin ngarasakeun ka jadi kos kaulah harita meunang panalajang ti Jang Waria. Geus kuduna diri kula datang nyamperkeun ka si Rawing satangaku kana kaunggulan manehna. Aduh cini tara bantuan kuring langtung tara. Iya Mbah Guru, mangga. Sok Mbah hap. Sok Mbah hap Mbah. Kuntara bangun anhun teu panuju sigana makana cerita anu jadi guruna. Jadi maksud Mbah Guru teh rek nyampeurkeun ka si Rawing satengahku karena keunggulan ilmu silatna si Rawing Mbah. Tara mah teu panuju Mbah Guru Mending kene ulang langsung tinggalkan we patepatan teh Mbah. Mbah Garunggang nitip seukeut ka Kuntara bangun anu ngambek terus carita. Dada masih kena nyeri. Dada masih kena nyeri. Salahku jago sajati. Untuk kudu ngarasa hina pikeun ngaku secara jujur karena kaunggulan nu jadi lawan tara. Senajan kakarek ayeuna diri kula ngaranapan kasoran eleh jajatin. Tapi memang sakuduna kula ngaku karena kapunyulan anu jadi lawan tara. Goneng kula urang sampeurkeun si Rawing tara. Kuntara jeung Mantini geus henteu bisa nolak kana kayang anu jadi guruna. Harita digoneng kencakatuhu ku Kuntara jeung Mantini terus muru nyampeurkeun ka lebah si Rawing. Sanggeusna deukeut harita Mbah Garunggang neuteup ka si Rawing barina kayaan masih sumengir ngarasakeun ka jeri dina dadana terus carita. Rawing, kulang aku secara jujur Rawing. Alika nyata mibana tahapan ajen pangartin lebih punjul Rawing. Kula rumasa kasoran eleh cacatin ku Andika Rawing. Alika memang ohoy. Memang hebat Rawing. Yang gak bodor saya gak lupa tuh pangersa. Aduh ampun. Ini apa nan? Iya mah
kebenaran we kuring ada pihak anu unggul magarunggang. Ohoy, ayah tong nurutan eta mah nu kuring. Ya tidak tahu, harus sekali-kali 500 kawan. Oi, ampura ya Mbah Garunggang. Ampura kuning, menegis ribankan kanyari. Apanan dah pukul kabela diri. Dah muntik itu apanan. Kuring, anu bakal ngarapan kaya nu parna gitu Mbah. Oi. Oh, oh, untuk kulu nyerita gitu Rawing. Oi, oh, anu jelas. Kula minta ohoy, minta diampura Rawing. Sabab geus nyomongkeun diri kula teh bakal mampu ngarubuhkeun ohoy, ngarubuhkeun Andika Rawing. Halah, jadi ayeuna mah kula rek terus pamit we Rawing. Pokona mah ohoy. Kuntara jeung mantini mah geus kaya anu cumarita. Komo keur Kuntara mah puguh henteu panuju sabenerna mah ku tindakan anu jadi guruna anu datang nyampeurkeun bari make jeung ngaku kana kaunggulan anu jadi lawan sagarupa. Si Rawi ngabagikeun panitipna ka Kuntara jeung Mantini terus netep ka Mbah Garunggang bari nyarita. Ya ari Mbah Garunggang rek terus mulang mah jadi naon Mbah ohoy. Atuh ngeunaan Sri Hampura mah apanan memang sakuduna Mbah. Jada sok sanajan kuring oge sakuduna. Memang di Hampura. Apanan geus mereka nyari ka Mbah Garunggang. Atuh ieu kajadian teh sing jadi catetan Mbah keur urang masing-masing. Apanan urang teh sarua jeung ngarebutkeun cantur naon teh catur tanpa bukul, ya merebutkeun ohoy. Kuring mah rek terus dah angoy ah. Alah, lapar ah. Hup ah, curelat. Ngan sakolepak jirim Sirawing geus eueuh di tempatna muruk ka saung tempat leureuhna. Kuntara hate Mbah masih kena ngarasahan nyelu anu lain dikieuna. Sabab Mbah Garunggang anu jadi guruna tetela kalaka kasoran ere jajatan ku Sirawing. Harita Kuntara tos nyarita ditujukeun ka Mbah Garunggang. Hayu atuh ah. Urang mulawi ayeuna mah Mbah. Urang ulah lila aya di dieu. Murid-murid Nasir Awing pada sarinis jeung jebri tuh. Merhatikeun ka urang, Mbah. Puguh sarukeun hatena sabab Sirawing aya dina kaunggulan, Mbah. Mantini neuteup ka Kuntara anu jadi lanceukna bae tos nyarita. Urang tos teu kedah manjang ka di masalah Kang Tara. Sana jadina hati urang kerasahan nyelu sabab Mbah Guru kasoran ere jajaten. Tapi urang kudu narima kana ieu kanyataan. Sanes kitu Mbah Guru. Oh, oh, nya bener kitu tini. Oh, kula ayeuna jalangan tatu anu rada berat oge tini. Ieu teh kudu gancang diubaran. Si Rami memang lain jalma jahat. Unsek manehna lihat binasa kadiri kula mah moal make kudu heseun anda sabinasa kadiri kula tini. Ayo urang ngeureuyeuh leumpang we ayeuna mah tara tini. Dada kula nyeri jeung sesek rasana ya. Hoy digoneng ku Kuntara jeung Mantini harita Mbah Garunggang leumpang lalaunan ninggalkeun eta patempatan. Caturkeun harita di tempat sejen Jaka Sinangling jeung Aki Wandi ngariung ditepas jeung Ce Ibah ka Tutkang Udan kitu deui eulis. Harita Aki Wandi anu keur cumarita. Aki jeung ieu Jang Sinangling anu jadi insu. Ayeuna mah da beuteung geus wareg ieu teh. Aduh, nya eulis geus pulih kasihatanana. Jadi rek terus pamitan we ayeuna mah. Mudah-mudahan ke dina hiji waktu urang bisa patepung deui. Ce Ibah harita anu ngawalon bari ngaret ka Jaka Sinangling. Aduh, abdi nganuhunkeun anu kacida ieu teh. Ku aya napi tulung ti Jaka Sinangling.
ngan ieu we kaayaan jaka sinangling bet jadi kieu kaayaanana nyaritana jadi henteu kaharti geuningan. Duh euceu jadi bingung sarta milu prihatin we ieu jaka sinangling. Jaka sinangling sanajan caritanana henteu kaharti tapi kapaksa harita nyarita. Bajam bab belum mau pergi ke tengah laku sungguh tengah dah berdengar anjir pergi ke tengah laku kejengen nangapu ada ngecubu jeda pun ye. Kabeh anak kalau rungan aki wani gancang haritanya ita deh. Ya cenah cenah naon. Halu penting mah nyeulis ayeuna geus pulih kasihatanana. Geus moal ngalaman di kejadian kawas kamari. Kitu maksud Jang Sinangling teh nya. Ya, tebak-tebak buah manggis we aki mah. Sugan bener, bener gitu Jang. Jaka Sinangling unggeuk beutus carita deui. Mana cakapnya dodo janjir, puru kotan tengde, malu kari kisah ngalak kalian deh, berwalk tinggal tinggal tak tingtong deh, lalu berapa cengren, boleh kacang loko ceh. Cai bah kerung jadi cengartian. Nyeulis anu harita milu maidan caritaan. Abdi teh kinten pingas, rang bagja anu taya bandingan, ya teh aki. Oge Jaka Sinangling. Margi ku pitulung ku Jaka Sinangling. Ayeuna abdi jantan sehat deui. Mudah-mudahan we abdi ulah karena paling masalah seperti anu atos-atos Jaka Sinangling. Ada pada kesing si emplut, emplut pada kesing poncing dah ding ding dau dong ding, banding bang ding ding, ding ding bang ding ding. Kalau rung dewa ya peribumi tengar tien, aki wandi anu harita nyarita. Moal cenah. Moal cenah nyeulis. Cek Jaka Sinangling moal make kudu ngalaman di kejadian seperti kamari. Sabab anu jaya kanyi eulis geus moal wanieun. Geus moal wanieun ganggu deui. Badan teh kitu maksud Jang Sinangling teh. Bapak paling ibu cukup pangalak keting harga cengah poga cukup laku pangin deh. Oh, ya gitu cenah nama aki jeng Jaka Sinangling. Rek terus mulang weh atuh. Aki ge ngaluhunkeun ya teh duh maki jeng dibekal sagarupa ku Nyai Ibah jeng Jang Udan. Padahal mah ah jeung kudu gigeuan aja Nyai. Ah, nya kitu sakuduna atuh aki. Eta mah da karumah saan ti abdi sakulawa rega. Ku ayana pitulung ti Jaka Sinangling nya mudah-mudahan we atuh kayang Jaka Sinangling ge sing bisa pulih di seperti bihara bihari. Bentes teu kaharti deui nyaritana aki. Memang kitu bisa nu diharepkeun ku aki oge Nyai. Nya da karumah jeung karunya we aki ge ka Jaka Sinangling. Mun gaya alala tetep kieu wae mah. Kagira ge jengkel. Dah ayeuna mah geus waktuna kudu mulang ye. Rek pamitan we. Kumang geuleuy ayeuna aja. Baca nang kalau pur gini anjir, pur jeung jegeuleuh ka teh poe. Tuh hayu cenah miang ayeuna cenah gitu. Geus kitu mah harita dijajabkeun ku paneuteupna nu aya di jero imah, harita aki wani jeung Jaka Sinangling terus kalaluar ti jero imah. Bari merhatikeun lebah Jaka Sinangling jeung aki wani adukeun lalempang di buruan imah. Harita ti Ibah nyarita. Hae. Suka aya, sedih aya ya teh keur abdi mah kaudahan. Suka na lantaran anak urang geus cager. Ari sedihna ningali kaayaan Jaka Sinangling nyaritana bet jadi saperti kitu ka udan. Duh. Puguh masih kene can ngarti. Kunaon bet jadi kitu eta Jaka Sinangling teh nyaritana jadi teu kaharti ka udan. Puguh nyeta Kang geus sarua bingung na ieu teh. Kang Udang bingung kumaha kitu. Waktu senasep